Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Melak salat dipupukna ku arang ke rumah teu kompak bari teu sareng. Bade sareng ayeuna bade anu ngawaler salam ikhlas bari tarik tur kompak didoakeun ku paribados anu ngagaduhan hutang sing enggar lunas anu ngagaduhan kiriditan sing poho tukang kiriditna kitu deui anu masih kene jomlowan jomlowati can beres geus amin tah ciri jomblo nanti sing ikhlas urang sakali deui. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sampurasun tah ieu mah melak salat dekeutna kasemek terakhir mah kompak tapi aya nu amek tarik pisan. Alhamdulillah mudah-mudahan doa tadi ku Allah subhanahu wa ta'ala sing didangu amin ya Allah ya rabbal alamin. Kapihatur pangarsa al mukarram Bapak Camat Kecamatan Cibiru miwah sadaya reng-rengan para pejabat di lingkungan Kecamatan Cibiru oge Bapak Kapolsek di Kapolsek Cibiru, mudah-mudahan anjeunna disehat walafiat ya. Luar biasa jagi selama kegiatan mudik lebaran beliau yang senantiasa 24 jam mengatur dan memperhatikan biar teratur. Kita doakan mudah-mudahan beliau sehat walafiat. Demikian juga Pak Camat tentunya dengan segenap pikiran yang luar biasa memperhatikan warga dan masyarakatnya. Kita doakan pula semoga beliau oleh Allah subhanahu wa ta'ala senantiasa disehat walafiatkan. Demikian juga tak lupa kepada Bapak Ketua MUI Kecamatan Cibiru, Bapak Kepala KUA Kecamatan Cibiru, juga seluruh pimpinan wabil khusus sesepuh pribados Bapak Sakrim, alhamdulillah biasa hadir. Oke sadaya para lurah di Kecamatan Cibiru sareng reng-renganana miwah para tokoh masyarakat anu tiasa au tiasa hadir dina ieu enjing-enjing. Para wargi rahimakumullah, alhamdulillah wa syukurillah alladzi qad ja'alana bittihadi wasilatul arham. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa huwa khairul anam. Amma ba'du faqala ta'ala a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna ikhwatum fa aslihu baina akhwaikum wattaqullaha la'allakum turhamun. Shadaqallahul azim wallahu a'lam bimuradi. Hadirin ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Tamat saumna ieu teh insyaallah abdi yakin sadaya tamat sami tamat nama alhamdulillah. Nu pamagetna nu istrina dijamin ku pribados yakin pasti tamatna dina eta saum. Laras henteu sok sanaos panginten ari istri mah aya udur syar'i, aya kebolehan lamun sumping udur syar'i teu ngalaksanakeun saum, tapi wajib dikodokna. Ngan
Naha saum urang teh geus nepi kana saum eusi atanapi saum cangkang. Naha saum urang teh karek nepi kana saum jisim atanapi geus jisim kuring. Ieu anu kudu ditetenan ku urang. Sabab saum urang rata-rata karek nepi kana saum jisim, can nepi kana saum kuring. Kumaha contona? Ketinggal ku urang. Kapang dina awak urang teh aya raga gede, aya raga leutik. Raga gede teh panon, raga leutik panenyona. Raga gede irung, raga leutikna pangameuna. Raga gedena ceuli cepil teh, raga leutikna pandanuna. Nah puasa urang geus nepi kana puasa jisim kuring, puasa raga gede jeung raga leutik atanapi karek cangkangna ngumpul. Kumaha kitu? Sabab sok kadang lamun ayeuna nitenan naon sababna Kangjeng Nabi oge para sahabat resep kana puasa. Sabab ngaaktifkeun raga lahir, raga gede, raga leutik. Ngaaktifkeun jisim, ngaaktifkeun kuring. Ta ieu mah ngangge bahasa Sunda we, sabab urang kahirupan di Sunda. Para wargi rahimakumullah, kusaum aktifna urang jisim sareng kuringna anu ngahasilkeun hiji henteu wungkul anjeunna ngagaduhan kasayang dina bentuk lahiriah, tapi secara batiniah anjeunna memberikan efek yang luar biasa. Efek kana naon? Efekna seueur. Hadirin para wargi rahimakumullah, kadang puasa jisim urang mah geuningan katingali lamun keur puasa kamari. Ayeuna wanci sahur, paheula-heula urang teh nyiapkeun naon? Nyiapkeun teh jam weker mun aya keneh. Ayeuna mah nu usum teh naon? Alarm. Alarm dina HP. HP geus disetel ku urang teh. Di jam sabaraha aya nu jam 2 keneh geus disetel teh ta HP. Nu jam 2 na, nu jam 3 na. Maka lamun datang jam 2, jam 3 rame tah tiap imah teh. Aya anu soratna engok. Aya soratna trilit. Aya anu lagu budak, aya anu lagu dangdut. Di mana? Aya anu kitu. Rame eta HP disada ngageuingkeun. Rek naon cenah? Siap-siap rek sahur. Nya anjeunna nyiapkeun katuangeun ibu ramana, nyiapkeun pang-pang nama kaum ibu nyabunya. Kaum ibu pang payuna pangan kitunya. Jam 4 teh geus lilir. Jam 3 jam 4 mah geus siap geus ngalilirkeun. Jam 2 keneh kadang mah geus ngalilirkeun. Siap segala rupi mah masak segala rupi. Saum we. Tapi tingali jam 12 beurang teh geus naon? Geus nyiapkeun deui kadaharan keur kangge maghrib. Pangkuduna mah normal survei membuktikan selama Ramadan konsumsi masyarakat meningkat. Rata-rata eta teh. Rata-rata meningkat. Bahkan lamun tema ayeuna teu dilakukan operasi pasar, hargaan teh bisa melambung tinggi. Naon sababna? Tadi teh lobana masyarakat urang mah karek puasana puasa jisim. Lohor geus nyiapkeun. Kolakna teh rupa-rupa. Aya anu kolak naon? Kolak walu. Teu cukup kolak walu hungkul. Ditamahan deui ayeuna ku kolak naon? Kolak cau. Ditamahan deui ayeuna ku sop buah. Disiapkeun keur naon? Keur uka ti ira ti lohor ken disiapkeun. Maka budak-budak kembang leutik mah kadang-kadang pas balik ti sakola ningali indungna, "Ma, mama keur naon?" Ieu pan keur nyiapkeun keur buka ke urang magrib. Aku nyiapkeun nya keur ade cenah eta sagelas nyangke deui atuh sore dah hoyong ti ayeuna bari nungguan magrib. Ceuk si budak teh
disiapkan teh eta kolak teh. Kolak naon? Kolak cau jeung caruluk teh can kaleng. Dituna dina eta gelas. Si budak nanyakeun mah ari ayeuna jam sabaraha? Jam 1 cenah ayeuna ade rek ngantosan maghrib rek calik payudang TV bari yang hareupan kolak. Eta si kolak dicoo we diputer. Kirining benton TV teh. Si cau asalna beleger beak geus bubuk. Bubuk eta cau, lamun cau bisa ngomong jadi beuteul aing lieur diputer-puter cenah ieu. Di jam 1 beurang nepikeun kawan ci magrib diputer-puter. Tos kitu kumaha nungguan adzan. Kadang aya nyibatkeun cenah, Ustaz ari abdi teh naik iman gitu keur puasa teh kumaha kitu? Eta da magrib ditungguan ku abdi mah cenah. Magrib ditungguan cenah ku abdi. Bisanya bisa henteu. Lamun nungguan adzan magrib bari bener ngalaksanakeunana bisa jadi naik iman. Tapi lamun nungguan maghrib ayeuna karek ngomong Allahu akbar Allahu akbar calabok kabeh dibeakeun cauna naon bae sok buahna kabeh asup pokolakan makana beuteung ada nama can tamat segala rupa katuangan geus segala katuangan geus beak. Geus kitu mah wancina rek salat magrib kek nungguan heula. Saeutik mah satengah jam sabada buka. Padahal saum anu didirikeun ku urang teh saum ngarah urang ningkat henteu wungkul naon jisim tapi nepi kana kuring. Hari kuring teh nyaeta arafah nafsahu apal kana dirina. Geletuk sumping keterangan man arofa nafsahu fa arofa robbahu. Sing saha jalmi anu apal kana dirina sorangan maka eta jalmi pasti bakal apal ka pangeran nana. Tuh nyabunya Bu araya ieu teh halo alhamdulillah Bapak araya ieu teh kurang dites wan tenang kurang dites sila aya nama Bu bade ngates pripados Ibu ayeuna setuju teu kana poligami Bu Bapak setuju poligami Pak sakali deui mah Bu setuju poligami Bu Bapak setuju poligami Pak setuju ibu-ibu teh setuju bapak-bapak setuju aduh imah ngajar teh awana silaturahmi power we balik ti dieu teh dari imah gara-gara parebut masalah poligami teh suara eta mah cek sound. Hadirin para wargi rahimakumullah janten kitu kumaha ayeuna urang sabada tamat dina ngalaksanakeun puasa sabak da tamat dina ngalaksanakeun puasa. Urang kamari puasa sabulan campleng hayang urang teh jadi jalma anu muttaqin. Sumping ayeuna Idul Fitri urang digelari kafitrahan. Disebutkeun tadi simpurin nama sumping ka dieu nyebatkeun kieu saurna minal aidin wal faizin Pak Ustad. Saur abdi taqabbalallahu minna wa minkum siyamana wa siyamakum. Naon mil aidin wal faizin teh mugia anjeun uih deui kana kafitrahan oge ngagaduhan kamenangan. Saur pribados diwalar mugia Allah nampi kana saum urang sadayana sabulan campleng. Tapi pertanyaanna saha anu aidun teh wal faizun teh? Saha jalmi anu uih deui kana kafitrahan teh? Nah jalmi anu model tadi anu ayeuna datang lebaran teh imahna dicet bebeakan bajuna meuli 5 setel anu weuteuh sapatuna ala lanyar mobilna weuteuh atrapi istrina anyar eta nu aidun teh sanes sabab eta mah karek nepi kana cangkan nyiapkeun ayeuna ibu-ibu sabab naon rek
menyambut minal aidin wal faizin, loyang jeung open geus dibersihan ti awal puasa. Kurang teh dikerokan nawanana bujurna da geus hidung geus kolot teh disiapkeun ku urang. Nyiapkeun naon? Nyiapkeun keur rek datang sasi Sawal, rek Idul Fitri teh. Nepikeun ka cek paribasa dipilihan keur puasa mah yang sudah berhak dimakan itu nupang tutungna. Gitu Bu, nupang tutungna. Aya budakna kadinya mama, mama nuju masak naon, ieu keur nyieun kue. Kangen naon mama kue teh kapan keur lebaran teh. Hoyonglah abdi ka ieu nu tutungna, si budak teh ngadahan nu tutung we. Mata beres dahar naon, dahar kue tutung beuteuhna bunghat, balobating naon ngadahar areng. Para wargi rahimakumullah, persiapan itu yang luar biasa dipersiapkan oleh kita untuk menyambut yang namanya Idul Fitri itu memang baik. Tetapi ada yang lebih baik. Apa? Nyaeta nyiapkeun kuring urang dina kafitrah. Kumaha nyiapkeun kuring urang dina kafitrahan? Hiji, ciri jalmi nu nyiapkeun kuring dina kafitrahan tur ngajaga kafitrahan sabak da sumpingna kafitrahan ka urang. Hiji, anjeunna senantiasa memanfaatkan setiap momen. Ngamanfaatkeun keur naon? Ngamanfaatkeun kangge ngalaksanakeun amal sae. Kumaha cenah eta teh? Saur Kangjeng Nabi, latah kironna minal ma'rufi syai'a walau antal kia akhoka biwajhin tolkin. Bu, ibu, halo, halo, alhamdulillah, araya keneh ieu teh aya. Cing ayeuna sasajan diteraskeun ke pribados ayeuna Bu, ari warna peci abdi naon Bu? Hideung. Lancingan abdi naon Bu? Ari wengi warnana naon Bu? Warna wengi naon? Ari poek warnana naon? Lancingan abdi warnana naon? Peci abdi warnana naon? Lalai tidur pada aya nu wengi aya nu siang. Lalai tidur waktu siang hari. Daripada wargi rahimakumullah, latah kirona minal ma'rufi syai'a walau antal ki akhoka biwajhin tolkin. Anjeun jangan pernah ngaremehkeun tapi menyia-nyiakan perbuatan baik sekecil apapun, walaupun hanya bertemu dengan saudaramu dengan wajah yang berseri-seri. Tuh Pak, aya di carios hiji riwayat anu sumping ti salah seorang muhaddis, nyaeta jalmi anu ahli hadis. Hiji waktos anjeunna bade angkat menyeberangi sungai Tigris. Kumaha riwayatna? Ahmad bin Hambal ieu teh bade menyeberangi sungai Tigris. Sabada kitu anjeunna maginya nak barang naik kana eta parahu, ngepak barang dina parahu. Margi susukan parahuna dia teu ageung teh, nyiapkeun barang didinya. Keclek opat barang anjeunna. Persiapan menyeberangi sungai Tigris. Sabada anjeunna nuju nyiapkeun barang kitu, aya padamal darmaga anu bari bade naon? Ngulurkeun eta tali panyangga parahu bersin. Hasih beureun basa urang mah kitu. Langsung eta jalmi ngucapkeun alhamdulillah. Margi anjeunna nuju ngepak barang hilang. Yen aya anu nuju naon? Aya anu nuju bersin bari ngucapkeun hamdalah. Atau parahu teh ka tengah we. Pas neme kirang langkung sabaraha meter tina dermaga, nembe eta imam
mun yen tadi teh aya jalmi anu bersin bari ngucapkeun hamdalah kumaha sabada kitu saur anjeunna Imam bin Hambal nyebatkeun kieu Kang kasih tukang kana kodana kitunya akang puntenlah uih geundi ieu parahu ka dermaga bade naon kitu saur anjeunna aya peryogi cenah abdi aya nu kantun oh tidak bisa sabab ieu parahu tos maju aduh cenah punten hayang uihkeun sakada we cenah kitu yeuh ayeuna mah cenah kieu tah ti abdi aya cenah sadirham ieu artos mun bahasa urang mah 10.000 kitu nya ieu 10.000 canak ku anjeun tos kitu kumaha elsi nahoda margi dipasihantip anjeunna teu tiasa nolak mangga atuh urang uihkeun deui ta eta si parahu teh ka dermaga sabada kitu kumaha eta Imam bin Hambal ngan sakadar turun tina eta parahu bari ngageruan punten akang teh anu tadi bersinnya mohon abdi akang nu tadi ngucapkeun hamdalahnya mohon abdi bade ngadoakeun yarhamukallah langsung otomatis anjeunna ngawaler yahdikumullah eta Imam bin Hambal naik deui kana parahu balenyeng cur anjeunna hayu urang teraskeun cenah perjalanan teh kitu sadaya jalmi anu ngiring saparahu jeung Imam bin Hambal merasa tidak nyaman mencek urang mah nanaonan eta jelema teh sebab ada yang butuh dengan waktu teh ada yang butuh dengan berbagai macam tiba-tiba uing di parahu semua menggunjing sadayana naon nganggap ka Imam bin Hambal perilaku nu teu pantes cek basa urang mah kitu menggunjing eta kadongengkeun di keluarga tadi na parahu cenah eta aya jalmi parahu geus maju kita balik deui cenah Imam balik deui tinggal sakadar turun geus kitu naik deui tapi dina dinten enjingna hampir sadaya anu sasarengan sareng Imam bin Hambal ngimpen naon isi impena teh isi impenanana Imam bin Hambal lebet ka surga ku 1 dirham lebet ka surga ku 1 dirham hanya berikan 1 dirham ka jalmi tadi teh kana hoda ngarang ngauihkeun deui kapan tuh mata latah kirona mil ma'rufi syaya kade amal-amal anu sae ulah dianggap remeh tuh eta anu kahiji ngarah kuring kurang bisa hirup amal naon wae di padamelan jangan pernah menganggap remeh padamelan urang naon wae padamelan urang kade tong dianggap remeh sabab didinya amal-amal urang bisa muncul saur Kangjeng Nabi disebutkan ruba min amali dunya ka amalil akhirah bi khairin niyyah wa ruba min amalil akhirah ka amali dunya bi su'in niyyah seueur padamelan dunya katinggalna ku Allah jadi padamelan akhirat kulantaran niat anu sae tapi seueur padamelan akhirat katingali dunya ku Allah lantaran niatna teu sae tuh para wargi eta anu kahiji jadi naon saurna kangge urang sadayana nilai anu kahiji manfaatkeun sagala rupi momen perilaku baik supados dipertahankeun Bu aya Bu alhamdulillah hadirin para wargi rahimakumullah janten eta salah saliosna ngarah saum urang teh mulai henteu saum anu sifatna ngan jisim bungkul tapi nepi kana kuringna anu kadua para wargi rahimakumullah tadi pribados naroskeun tamat saum Ramadana tamat bari naros di tos tamat saum Sawalna teu acan aya nu atos aya nu teu acan kade para wargi rahimakumullah saum Sawal ge ulah kalangkung ulah kalangkung naon margina ulah kalangkung hiji
kautamianana ya ngalakon utami baheula aya nama hiji kautamian jalmi anu saum sawal teh lir ibarat jalmi anu puasa sataun pinu anu kadua saur Kangjeng Nabi disebutkeun man soma yauman fi sabilillahi ba'adahullahu wajhahu minan nari sab'ina kharifah nu hartos sing sajalmi anu puasa di jalan Allah sadinten wae maka eta jalmi bakal ditepihkeun ku Allah tina seuneun neraka salangkung tujuan sajauh 70 tahun tuh nyapanya terus Pak leres manawi manfaat hadirin para wargi rahimakumullah eta ngabahas saum ada ngabahas bulan ieu cenah ngabahas silaturahmi halal bihalal ari halal bihalal teh di mana sumpingna halal bihalal teh para wargi rahimakumullah ternyata halal bihalal teh eta teh budaya urang anu aya spesial di Indonesia. Nah itu margi di Arab teh aya pribados kamari nuju ngalaksanakeun ibadah haji naroskeun di ditu haluhuna halal bil halal apakah di dieu aya halal bihalal ngahulang anjeunna halal halal nyebatkeun kitu sabi Arab nu ngaranna halal teh kieu bae bapak aya nuju angkat haji tapi umroh calik payun tukang korma nyebatkeun kieu halal berarti tinggal dituang aya eut ayeuna mana eutna aya hoyong eut contohna kitu nya nyebatkeun halal nemeh tiasa di eut sama ada gitu ngan kadere pemuda jeung pemudi dinyebutkeun halal oh riweuh teh mah beda antara makna halal bihalal dalam bahasa Arab dan konteks masyarakat Arab sareng halal bihalal dalam konteks bahasa Indonesia beda kumaha bedana halal bil halal dina konteks masyarakat Indonesia mah nyaeta islahus syai' saling mengislahkan atas sesuatu misalkan gaduh pacogregan pilih teh naon eta pacogregan teh janten naon janten hal anu ngaitras nyuhunkeun dihalalkeun hapunten abdi nyuhunkeun dihalalkeun boh pilih aya tuangan nu kaleueut aya perilaku abdi nu teu sapagodo sareng anjeun abdi neda hapunten anu kaduana nilai halal bihalal teh nyaeta mempererat tali silaturahmi mempererat ukhuwah Islamiyah ukhuwah basyariyah ukhuwah watoniyah persaudaraan sadayana dibeungkeun tina ukhuwah. Hadirin para wargi rahimakumullah ari ayeuna naha persaudaraan teh dibeungkeutna teh ku tali dulur sanes Pak samun ayeuna urang nu kempel ieu wungkul nu hadir di ieu tempat nami nate ikhwah masih terbatas ari ukhuwah mah persaudaraan ari persaudaraan tima ditingalina dilihatnya dari kesamaan gitu dilihat tina persamaan berarti maros Pak ari urang tuang sami sangung sami ngaleueut sami cai sami lamun ayeuna urang hoyong kahampangan sami urang micin sami berarti urang teh bersaudara
Komo ayeuna urang agamana sami, Islam sami, nabina sami, Nabi Muhammad sami, kitabna sami, Al-Quran sami, saudara. Mata kade persaudaraan yang sudah ada ini jangan karena perkara sedikit yang dibahasnya menjadi besar. Ulah gara-gara ayeuna perbut kunut di masjid nyieun deui masjid. Cik ayeuna ulah gara-gara nu hiji mah ieu salat tarawehna 11 nu ieu 20 tilu nyieun deui masjid. Sabab itu mah hanya sedikit perbedaan. Persamaannya banyak. Tak iya anu kudu diit. Bade kamari Pak kepanen hari keur naon, hari keur puasa, tarawehnya banyak. Kecil taraweh di mana? Pada di itu. Nah di itu, pan itu mah cenah tarawehna ge cenah nyogok. Naon nyodok teh maksudna? Nyodok cenah. Di abdi mah cenah nyodok. Kumaha kitu? Tereh di abdi mah cenah tarawehna ge. Majarkeun teh nyodok. Aya taraweh anu nya, aya itu mah di abdi cenah ngetem cenah salat tarawehna. Kumaha kitu ngetem? Cenanya gitu we cenah geuningan biasa di abdi mah. Fatihana teh lilanya panjang cenah gitu. Nah abdi mah cenah nyodok. Kumaha kitu? Tereh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kemudian Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lain kitu bungkul surat age paranyang cenah abdi mah. Nepi ka anaba supaya cenah kabeh dibaca. Di urang kaditu kadang perebut hal-hal yang padahal itu tidak boleh. Lihat generalnya, lihat yang paling besarnya. Maka disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala, innamal mu'minuna ikhwatum fa aslihu baina akhwaikum wattaqullaha la'allakum turhamun. Saestuna anjeun papada jalmi mukmin teh bersaudara. Silakan lakukan islah, berbaiklah bersama dengan kaum muslimin dan takwalah engkau kepada Allah agar kalian dirahmati. Hadirin para wargi rahimakumullah, ngangge la'alakum turhamun. Naon la'alakum turhamun teh? Silaturahmi. Tuh. Jadi persaudaraan teh ngarah kuat tali silaturahmi. Aya keneh gitu Bu? Aya. Ayeuna urang angkat pandangan orang ya. Urang tari supi heula. Biri bapak ibu kantos ka timur tengah atrapi ka Afrika ayeuna namina tari supi. Cok pandangan angkat keluar. Bari urang zikir ka Allah, zikir. Hate urang ucapkeun Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Begitu tarik Bu, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sekarang pegang dagu Bu, pegang dagu, dagu Bu, pegang dagu, dagu Bu, dagu, dagu, dagunya mohon dah dagu, kade. Ulah pegang dagu karena tarang dagu Bu, dagu tenak dagu na Bu, dagu mana dagu, nah eta ibunya pepenang kena mah dagu, nah tah gitu. Dagu teh bahasa Sunda naga gado. Nah cenah abdi masih kena kasana ka dieu cenah dagu teh. Sebab apa yang kita lihat lebih berkesan dari apa yang kita dengar. Hadirin para wargi rahimakumullah, tajantan kitu. Di mana orang ayeuna manjangkeun silaturahim kaduana nyaeta mempererat ukhuwah, tali persaudaraan. Ustaz cenah lamun ayeuna ari ditinggal jenderal nama berarti urang teh jeung sato dulur henteu. Cik Pak, betul maros. Orang jeung sato dulur henteu. Dulur. Nah dianggap dulur
ari urang mam sato tuang teu nyatu urang ngaleueut sato nginum teu nginum urang ayeuna BAB sato ngising teu ngising naon bedana urang jeung sato dina hal-hal eta mah hampir sama mata seueur tapakuraneun tina sato jok urang napakuran tingali bedana amal urang jeung sato bare tumaros bu bapak kamari urang nuju saum tuang cangkaleng teu tuang cangkaleng ari cangkaleng tina naon asalna tina kawung ari kawung pernah bapak melak kawung cahan melak kawung care cangkaleng wungkul raos henteu raosna cangkaleng ngangge naon gulana gula naon gula aren ti mana asalna kawung bapak pernah melak kawung cahan melak kawung care tapi lamun bapak jeung ibu panggih jeung care dikumahakeun eta licikna teh girang ngeunahna pangheulana girang panggih pangheula dibudak careuh teh kumaha careuh tingali sedekahna ka urang luar biasa nikmatna puasa urang ku cangkaleng nikmatna puasa urang ku gula tapi tak pernah ayeuna careuh ngalakonkeun yen dirina anu sedekah keur urang tapi nah urang kumaha ayeuna nganggap ka careuh model gitu jadi secara garis besar mah urang teh dulur karena sasatoan teh tapi nah cenah ustad kapan ayeuna cenah ari lebaran Idul Adha mah geuningan domat sok dipencit kumaha gitu keun da eta mah ari domat dipencit mah aya dina syariatna ngan kade ucapanna ulah salah bapak rek ka mana eta ngamoal doma ieu abdi awal dulu rek dipencit tah lain eta mah tah naon konteks syariatna doma sapi oge angsa jenis sareng eta tiasa dikurbankeun lantaran aya ketentuan nana tapi dalam konteks-konteks tertentu kita wajib memberikan kebaikan kepada makhluk-makhluk Allah yang lain termasuk kana alam salah sawiosna kana sato. Jadi waktos Kanjeng Nabi ngalakonkeun aya jalmi lebet kana surga lantaran naon masihan leukeut masihan minum kasaha ka anjing anu kahausan eta jalmi lebet ka surga lantaran maparinan inuman tapi aya oge riwayat karioskeun aya hiji jalmi istri sadaya para sahabat menganggap dia ahli surga tapi kemudian kata Nabi bukan bahwa orang itu bukan ahli surga naon sababna bukan ahli surga para sahabat naroskeun ceuk Kanjeng Nabi anjeunna pernah ngingu ucing eta ucing dikerem teu dibere dahar nepikeun ka paehna saha tah Padendi Allahu Akbar aya bisa we pae teh ngacung teh Pak hiji ka batur tilu ka manehanana tuh para warga rahimah kita gitu gara-gara ucing teu dibere dahar diasupkeun kana kamar diantep paeh padahal rajin ibadah nanti ka surga tapi jami ibadahna biasa-biasa wae waktu aya anjing halap-hap panggih jeung inuman sabaraha lami dipasihan ngaleueut inuman eta jalmi lebet kasur komo deui papada manusa mata innallaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walaki yanzuru ila qulubikum Allah mah teu ningali kana gantengna anjeun kana kasepna anjeun Allah mah teu ningali kanu jangkung teu ningali kanu pendek
teu ningali kanu mancung, teu ningali kanu pesek, teu ningali kanu ganteng, teu ningali kanu kurang ganteng. Tapi tinggali ku Allah hatena. Mata disebutkeun salah sawios kapitrahan teh disebutkeun nyaeta naon? Kapitrahan teh hate urang secara vertikal sae ka Allah, oge secara horizontal kapa pada manusia, kapa pada makhluk terjaga dengan baik. Ta eta nilai dina Ramadan teh. Mata Ramadan aya zakat fitrah, Ramadan aya segala rupi. Beda kapan jeung urang menyebunya, Bu, beli tumaros ya Bu, aya Bu, halo, beli tumaros kamari Bu. Di akhir Ramadan ibu rame kayak di masjid teu? Rame alhamdulillah. Ibu nuju akhir Ramadan mayarna zakat mal zakat mal. Hah? Zakat mal dibayar henteu? Alhamdulillah ya nu mayar mah henteu cenah. Seseueurna kitu kadang-kadang mah 10 hari kahiji mah pinuh masjid teh. 10 hari kadua alhamdulillah aya kamajuan masjid teh. Magedean. 10 hari terakhir beki maju masjid teh. Pabelitna masana rame di masjid, rame nabi di mana? Sam ibu-ibu sok salah denge, Pak. Salah denge jika tadi ke pribados. Mana dagu di dieu terakhir lapanangan teh pada dagu mah di dieu lepat dangu teh. Mata cek salah kira teh maka ieu ye keur zakat mal. Buru-buru teh lupa teh ka mana? Ka BSM. Lupa kagria naon pancet si bapak oge kudu buru-buru maka non bayar zakat mall cenah kitu, meuli baju ke nepang gedena, meuli baju ke nepang leutikna. Tuh hadirin para wargi rahimakumullah janten kitu. Uih di kanu tadi janten urang kedah maparinan kasayang kapa pada makhluk. Boh makhluk itu ada keterkaitan yang sifatnya satu bentuk dengan kita manusia, dan itu yang paling utama karena walaqad karamna bani adama wa hamalnahu fil barri wal bahri, kami telah memuliakan anak Adam, teu dibeda-beda, teu dipilah-pilah, teu dipilih-pilih, semua sama. Apakah itu suku Sunda, apakah itu suku Jawa, apakah itu suku naon wae, ya banyak, semua di hadapan Allah itu sama. Jadi hadirin para wargi rahimakumullah, ukhuwah Islamiyah ku urang kedah naon diraketkeun salah sawiosna di alpukahan ku pacamat di ieu tempat. Urang sarengan naon ngabuka tali silaturahmi, ngaraketkeun tali silaturahmi dina 3 hal. Hiji ta'aruf, urang tiasa tepang deui. 2 na ta'awun, urang saring tolong menolong. 3 na takaful, urang saling melindungi. Alhamdulillah di dieu aya linmas di perlindungan masyarakat. Teh naon bentuk tina nilai-nilai silaturahmi teh, nilai ta'arufna. Satahun kamari orang tepang di ieu tempat ayeuna tiasa tepang deui, tapi oge orang emut Pak. Nu tahun kamari tiasa ngariung, tahun ayeuna teu aya. Aya di dieu aya. Tahun kamari orang sarengan kene, tahun ayeuna urang teu aya. Ku urang diaosan Fatihah kangge anjeunna. Hayu urang ngadoakeun heula kana parantos mayunan urang tu awasan Fatihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli. Amin.
tuh naon anu kaduana? Anu kaduana ta'awun. Naon ta'awun teh? Saling membantu. Pacama saurna dalam beberapa penjelasan tina referensi anu kupribados kantos di aos bahwa yang namanya kehidupan itu yang paling diidam-idamkan oleh masyarakat adalah kehidupan yang dipenuhi dengan keberkahan. Ya Pak, terus bumi anu pangsaena nyata bumi anu aya dina kaberkahan. Pada melan nu pangsaena pada melan ayu aya dina kaberkahan. Istri nu panggelisna istri aya anu dina kaberkahan. Tuh ayeuna kieu Bapak ieu Pak pilih Pak ayeuna naha resep kene ka istri anu geulis bari teu nyana berkah atanapi ka istri anu kurang geulis tapi nyana berkah ulang cekas kadinya malah cekas hayang nu geulis bari nyanak berkah. Kedua apa? Hoyong istri teh anu geulis bari acukna butut atanapi istri anu kurang geulis bajuna sae. Kan? Nu geulis acukna hade kadinya malah milih nama pinter. Tapi kadang-kadang Pak cek abi mah lamun tengah wengi mah kadang-kadang maning kene istri geulis bari teu di baju. Gerai itu bonus itu mah. Hadirin para wargi rahimakumullah. Tajanten kitu. Kadua kedah saling ta'awun, saling menolong di antara kita. Tadi keberkahan itu semua apabila ada kadang-kadang begini. Rumah yang besar untuk berkah mati nyaman tak. Bumi na ageng tapi teu berkah teu nyaman. Bumi na biasa berkah nyaman. Ayeuna mobil seueur henteu berkah teu nyaman. Mobil saaya-aya berkah nyaman. Tapi kadang eta teh kumaha pangeusina. Ta'awun di antawis keluarga teh kumaha pangeusina. Pak, Ibu simkuring bade tumaros aya bumi agreng, bumi teh sae agreng tapi eusina sapi wungkul naon namina? Kandang sapi. Bumi teh agreng tapi pangeusina doma wungkul naon namina? Kandang doma. Aya jalmi moles hias eta bumi beres dieusian ku sapi tetep namina ka anak. Tapi ayeuna bumi biasa cek paribasa mah rek reyod eta bumi teh tapi anu ngeusikna dina kaberkahan tentrem ayem naon namina eta? Gedong. Sok sanaos dina kaayaan anu biasa. Tuh, janten sinergi lamun dicontohan di keluarga. Suami memberikan penaungan kepada istrinya, memberikan pertolongan, menjaga segala sesuatunya. Urang aya geudinya. Manawi dina halal bihalal teh salah sawiosna urang sok sasalaman. Naon sasalaman eta teh? Ya kembali kepada ta'awun, memperbaiki untuk saling menolong. Sabab lamun urang ditaliti, Pak, Bapak tumaros deui Pak, Bapak ka istri di bumi seueur kene kasayanana, seueur kene kaawonanana kadang-kadang. Kaawonan. Bu, Ibu lamun di bumi ya seueur keneh memberikan servis yang terbaik kepada suami atau kaawonan? Kadang kaawonan. Servisna urang teh jarang. Aya nu nyervis teras
alhamdulillah luar biasa. Tuh langsung bapak nama jujur. Telat. Kenapa dikatakan demikian? Makanya tidak ada manusia yang tidak punya aib, apalagi pasangan sehari-hari itu yang lebih tahu dengan kita. Terus Pak, terus. Kadang model ayeuna, kadang-kadang jalan itu dipuji di payunan batur, mah tapi terang. Yang tahu hanya pasangannya, istrinya, suaminya dalam kehidupan sehari-hari. Dan bukan kadang-kadang deui seueur kene milampah anu ngandung dosa nah tibatan anu ngandung kasayanana manawi urang ku sasalaman nyuhunkeun hapunten sumping boboran teh langsung ayeuna urang nyuhunkeun caroge nyuhunkeun hapunten ka istri nyuhunkeun hapunten ka caroge paungkuh-ungkuh naon nada hapunten nu model kitu salah sawiosna bentuk keluarga anu diberkahi ku Allah. Lain keluarga teh ayeuna anu ngan ribut we. Dipinuhan ku naon, dipinuhan ku emosi. Mohon sabab naon ayeuna tingkat ya banyak tingkat naon tingkat dina kebersamaan kurang, boleh jadi tingkat pendidikan nage kurang. Da kumaha atuh ayeuna bujang-bujang pengajian di bumi teh nu diputer teh ngan dangdut we. Jujur isuk-isuk dangdut, waktu duha dangdut, palolohor wanci asar isa matak boga minantu keur-keureuneun gubrag eta bayi ka alam dunya lain ngagorowok oe-oe tapi langsung ngalagu di mana cek si budak teh naon sababna diputer nangan lagu dangdut wae eta ge sanes teu sae tapi lamun teh mah ayeuna disarengan ku nilai-nilai agama eta langkung sae. Kadang-kadang ayeuna mah nyapanya urang teh lamun kirang-kirangna saling tolong menolong itu sudah semakin kurang. Kenapa sudah semakin kurang? Semua sekarang telah terkalahkan oleh satu media. Media naon teh Pak? Media HP. Terus cok ayeuna mohon keun aya masalah selfie mah eta urusan pribadi ieu mah urusan doa Pak. Ninina ningali budak ningali incuna gering da lain ngadoa muka HP ditulisan update status semoga cepat sembuh ya cucuku lain ngadoa mohon nya kitu deui ayeuna inungna ningali budakna lain ayeuna rawah hari buru-buru diwan teu nu pangheulana dibuka teh HP update status semoga cepat sembuh yana carea hoyong ngalaik di dinya teh sudah terkalah apa itu adalah ta'awun saling kebersamaan mangga tinggal Pak di rumah sakit menuju calik contoh di wados calik sebab kita calik teh memang kedah aya calikna Pak menuju ceramah teh walaupun memang berdiri itu survei membuktikan dan hasil sensus membuktikan bahwa laki-laki yang kuat berdiri lama itu lebih dicintai oleh kaum perempuan Pak. Setuju Pak? Luar biasa. Aju calik tak kieu di rumah sakit Pak. Aju calik ieu. Ngajal-ajar pasien teh coba zaman kapungkur Pak naroskeun. Apa di mana bapak teh abdi ti ditu ti Ciduka oh kasawat naon abdi teh titingkuheun ieu teh Pak mudah-mudahan sing engal damangnya Paknya abdi ge sami ieu teh kali ka dieu teh badi parios kunaon kitu akang ieu nyeri dada tos lami aduh mudah-mudahan si enggal sehat coba ayeuna Pak kek diuk teh nungguan antrian muka teh HP ieu lain nyindiran Pak mah lain ieu sugan ada doa sukan ada kebersamaan itu sudah hilang Pak
Sudah ta'awun sudah tidak ada, minimal ta'awun dalam bentuk doa. Mata ayeuna dokter makin pinter, obat beki loba, penyakit berimprovisasi dan berevolusi. Cek bahasa modern nama kita. Penyakit luar biasa penyakit. Berbagai macam obat ditemukan tapi tetap tidak bisa membendung. Kenapa? Doa yang kurang. Ta'awun di antara kita sudah semakin sulit ditemukan. Bukan tidak baik, Pak, itu juga baik nyepeng HP. Tapi dalam kondisi-kondisi tertentu kita tetap memperhatikan samping kanan, samping kiri kita. Kadang-kadang Pak di bumi ge tak tahun tos kirang. Calik nama carogena palih ditu, inungna palih dieu, budakna didinya. Pas giliran naon ayeuna miwarang teh sudah menggunakan WhatsApp. Mah buru-buru masak. Sudah seperti itu. Padahal aman kadir mah damang alhampunten tos tabuh opat gitu. Wanci na masak. Oh mohon. Tos teu aya Pak aya nama. Sudah jarang. Kalau sadar bisa dilaksanakan. Kalau tidak terlaksanakan. Konsep ta'awun ini yang harus kita kembali munculkan di antawis kita. Model tadi teh saru pangarsa Bapak Camat dicarioskeun. Memang zaman ayeuna teh salah satu zaman riweuh, Pak. Kenapa zaman riweuh teh? Seueur jalmi nu diajar kana buku wungkul, teu pernah masantren, diajar kana buku wungkul, tarasaan asa geus jadi ulama panggede. Akhirna ngajarkeun teh salah, Pak. Konsep-konsep anu benar datang dari Islam dipelesetkan. Cak pemahaman cek diri nah. Tadi suruh pangarsa teh Bapak Camat kade kurang sing waspada. Bisi di samping kanan kiri urang aya jalmi. Ya banyak aya jalmi. Cek paribasa nama tadi teh diajarangan cek buku wungkul. Dina ilmu agama mah wajib aya mursyidna. Kudu riwayat ilmu teh kedah jelas di mana ieu sumpingna ilmu ieu teh. Sampai ke seorang itu menjadi seorang ustad, seorang kiai. Ulah imangun tina buku wungkul karek apal Fatihah, tapi kan ke akhirna naon? Akhirna muncul paradigma berpikir yang salah. Mata terlepat lamun tema ayeuna salah sawiosna saha Yusman Roy gitu nya. Kamari Yusman Roy nu di Jawa Timur teh. Saab diajar agama make buku. Akhirna salat teh diterjemahkeun, Pak. Salat teh diterjemahkan ada kemarin ya. Sholat diterjemahkan bacaan. Apakah itu tidak boleh? Tidak boleh. Dalam konteks syariat termasuk bacaan-bacaan tidak bisa diterjemahkan. Sabab lamun diterjemahkan akan berbagai macam muncul perbedaan-perbedaan. Contoh ya Pak ayeuna adan. Mun adan make bahasa Indonesia yang bahasa Sunda beda pasti. Di Arabna Allahu Akbar Allahu Akbar. Di bahasa Indonesia kan Allah yang maha besar, Allah yang maha besar. Diterjemahkan ke orang Sunda. Allah nu panggedena, Allah nu panggedena. Pantengenahan. Diterjemahkan deui ayeuna ke mana? Ke orang itu, orang Batawi. Allah yang gede banget, Allah yang gede banget. Semakin tidak jelas. Makanya dalam konteks-konteks tertentu tidak bisa diterjemahkan. Sholat menerjemahkan hanya cukup dalam hati. Dalam ungkapan itu tetap harus menggunakan teks aslinya. Jika syair diterjemahkan enak tidak? Tidak. Atau bahasa Sunda diterjemahkan karena bahasa Indonesia enak tidak? Tidak. Coba enak terjemahkan. Naon? Lung kerenyet. Sok terjemahkan bahasa Indonesianya. Menuju musep. Lung kerenyet. Apa keren bahasa Indonesia? Tidak ada. Dalam konteks apalagi dalam agama tidak bisa. No terakhir nyaeta namina takaful.
Apa takaful itu? Takaful itu saling menaungi atau melindungi. Takaful, jaminan, memberikan jaminan. Jaminan apa? Jaminan rasa keamanan dan ketentraman. Alhamdulillah.